Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda anu di mana bae ayana, alhamdulillah. Kalayan kudratillahi robbi qadarati nu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu deui. Sareng simkuring kang tile dina acara cerita Sunda tanapi dongeng Sunda. Nyaeta urang neraskeun hanca carita anu katunda dina judulning carita awewe kajajaden. Anu mana ieu carita teh masih kene hasil buah karya atanapi karangan Amburos Tipalihan Bandung. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda pederan kang tile kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kaayaan alam pabeberang nyatana ka ambu one anu mana harita anjeunna bade ngalayad kanu jadi incuna nanging harita di perjalanan patepang sareng salakina nyaeta Bah Ijon. Kumaha atuh mitra, lajenganana ieu carita sumangga langkung paos nama urang sami-sami Bandungan deui kusadayana. Abah kunaon ari abah beut kitu kalakuan teh. Nah teu hayang nempo incu anu panungtungan. Sing eling atuh abah tuh tingali batur mah geus rabul ti tadi oge nareang. Nah ari abah teu era. Ceuk ambu uneh bari mencerong ka salakina. Atena keheul meuni bedenghel sareta lamun seugkongang mah harita hayang nyarekan. Wah, nyaha make jeung kudu era ku batu di sagala rupa. Nah naon kitu urusannya? Pedah eta embung neangnya kumaha dewe kwe atuh. Barina oge abah mah geus teu hayang nempo beungeut si Sarah. Pira oge saukur anak bedegong anu mawa karep sorangan. Eta cenah ayeuna anakna maot heuh nyakeun bae we atuh da mata kitu oge tangtu geus nepi kana waktuna. Lantaran sanajan abah datang ka ditu oge eta budak moal mata kirup deui. Geus maot mah maot we atuh. Kaharti teu kumaneh uneh. Kitu ceuk Bah Ijon ngomongna bari tutunjuk ka ambu uneh anu keur molohok. Da puguh teu nyangka anu jadi salakina bakal nyarita kawas kitu. Astagfirullahaladzim abah naha meuni ku kitu-kitu teuing. Tetela geuning abah teh meuni kejem. Ieu sing inget abah rek sanajan paribasana burung palung bodogelo oge si nyai teh tetep anak urang. Anu tangtu ayeuna keur butuh ku pangrojong jeung bantuan ti urang salaku anu jadi kolotna. Ngeunaan pasoalan anu sejena hadena mah singkirkeun heula atuh, ayeuna mah hayu buru urang ka ditu. Piraku ari batur datang urang henteu. Geus pasti matak jadi bahan catur urang lembur lamun urang nepi ka teu datang mah. Uneh. Kunaon dari silaing teh torek? Apaan citaji oge geus disebutkeun lamun abah moal ka ditu. Geus teu kudu ngalobakeun omong. Jig bae ka ditu rek indit mah geura tepungan si Sarah anak maneh nu bedegong. Aing mah haroream teuing. Bisi teu kuat nyeuleuh beungeut si Sarkum. Bah Ijon ngajengkat indit ninggalkeun ambu uneh anu keur ngajanteng bolohok ngembang kadu. Nempo pola salakina nu kawas kitu ambu uneh ukur menghap narik napas panjang. Atena keheul meuni bedenghel campur jeung sedih. Nya geus kitu mah teu loba deui omong. Terus harita leumpang deui rurusuhan rek ngajugjug ka imah nama anah. Sareta teu lila geus nepi. Breh katempo ku ambu uneh di buruan imah loba jelema ngariung anu geus siap rek indit jajab ka astana. Lantaran perkara ngurus layon mah sagala rupana oge geus beres ngan ukur tinggal jung. Mitra kaum dangu, ambu uneh terus gancang nepungan anakna Nyi Sarah jeung Sarkum minantuna. Nya puguh bae pikeun Nyi Sarah nempo indungna datang teh hatena kacida ngarasa bunga.
Terus silih rontok barihing cerik silih hujanan ku Cimata. Ditaringalikeun kunu araya didinya. Samalah teu saeutik awewe mah anu milu cerik, da puguh sok kabawa sedih jeung kagagas. Sanggeus ngobrol sarta nerangkeun itu jeung ieuna. Anu satuluyna mah bral sararea harita arindit ngaletrek jajab layon ka astana. Anu kaparengan teu pati jauh aya di sisi eta lembur. Sarta teu kacatur lilana di jalan, teu lila oge geus nepi ka astana. Nya terus bae layon teh dikurebkeun sakumaha ilaharna. Nurutkeun kabiasaan anu sok dipake di lembur eta. Nincak kana wanci lohor. Sagala rupana geus rengse dijalankeun, anu satuluyna mah marulang deui ka imahna sewang-sewangan. Mitra kaum dangu. Kaayaan alam geus rek maju ka sore. Pangit ceudem kawas anu rek turun hujan, angin ngagelebug ngendageun tatangkalan. Tangkal awi pating pelenoy dauna pating korosak. Delila antarana dur hujan turun mending ngagebret kawas anu menang nyicikeun ti langit. Kasugri kaum dangu. Gancangna carita 10 poe geus kaliwat. Kahirupan Sarkum sakula warga geus balik deui ka Wasasari. Nyi Sarah bojona geus rada teger deui hatena sarta geus bisa narima kana sagala rupa anu geus tumiba. Kocapkeun dina hiji peuting harita teh kira wanci bada Isa. Sarkum keur diuk ngajentul sorangan di tengah imah. Bari nangkep tuur siganu keur malaweung. Pikirana ngider kanu jauh nginget-nginget kanu geus kajadian. Ras inget ka anakna anu bungsu anu ayeuna geus tilar dunya. Tapi teu lila ras deui inget kana hutang ka Juragan Wira. Anu tangtuna kudu dibayar dina waktu 3 bulan. Sarkum katempo rumahuh da puguh ngarasa berat. Kang Sarkum, aya naon Kang beut kawas anu keur ngalamun? Tanya Nyi Sarah norojol ti lawang kamar terus nyampeurkeun. Gek diuk gigireun. Ah, henteu Nyai, da Akang mah teu keur ngalamun. Sarkum ngareret ka bojona gap kana dompet bako terus ngalinting pelenyun udud. Tapi naha mending ngahulang kitu Akang teh. Nya bisi aya anu keur dipikiran pok caritakeun ka abdi. Sarta ulah digenggem ku sorangan. Sabab Akang teh boga pamajikan anu salilana baris marengan. Dina kayaan kumaha bae, susah atawa senang bakal terus silih belaan. Apan kitu janji urang baheula samemeh ngawangun rumah tangga teh Kang? Ceuk Nyi Sarah. Bari neuteup menileleb ka salakina. Nya Akang oge inget kana janji urang duaan. Nuhun Sarah sabab salila ieu geus marengan hirup Akang. Sok sanajan Akang jadi salaki teu bisa mere kahirupan anu cukup siga batur. Tapi da lain teu hayang Akang teh. Kumaha geuning dangan saukur kieu ayana? Walon Sarkum bari ngareret ka bojona anu keur diuk gigireun. Teu nanaon Kang Sarkum. Sok sanajan hirup urang ukur sakieu, tapi abdi mah narima ridho ikhlas lillahi ta'ala karena Allah. Kusabab kitu ayeuna ulah rek asa-asa, sok geura caritakeun bisi Akang boga pasoalan. Eta puguh Nyai. Akang teh aya anu keur dipikiran ieu teh. Ari barudak geus sarare can. Geuning geus jarempling teu kadenge sorana. Sarkum nyelang nanyakeun heula kaayaan anakna anu 3. Bari ngareret ka lawang kamar anu hordengna katempo kekelebetan katebaku angin. Anu maroncor tina bilik anu geus carang jeung loba anu maralongo. Barudak mah tiluana oge geus sarare tibra Kang. Sok geura tingali sarena oge mending ngajajar. Ngan hanjakal anak urang anu bungsu eueuh. Nya teu nanaon ari geus sarare mah. Keun wae teu kudu diganggu. Kang Sarkum, nah naon anu jadi pikiran Akang teh. Sok gancang geura caritakeun ngarah abdi ngarti. Jeung deui ari nyaho mah, nya sugan bae abdi bisa mantuan milu mikiran kana pasoalan Akang.
Nyi Sarah tumanya deui ka salakina kalayan daria. Lantaran hayang nyaho kana eusi pikirana bisi anu jadi salakina keur nyang hareupan pasoalan anu berat. Puguh oge kieu Nyai. Tisaprak anak urang tilar dunia hate akang teh can sapinuhna tatag ieu teh. Rek ngamimitian deui buburah-buburuh oge beut asa teu merean. Akang teh haroream rarasaan teh asa geus bosan. Sabab tiba heula terus-terusan unggal poe ampir tarareueuh. Buburah-buburuh digawe naon bae anu bisa dilakukeun masa kabehna oge geus dijalankeun. Tapi akang teh keukeuh can bisa mere kahirupan anu cukup. Kirang bara bisa makean pamajikan mah kawas batur. Bisa nyumponan keur bubutuh sapopoe oge geus kacida untung pikeun akang mah. Sarkum nembrakeun eusi hatena. Paromana katempu alum bangun keur bingung. Kang Sarkum, nah make jeung ngomong kitu. Naon maksudna eta teh? Abdi mah asa kurang ngarti ieu teh, cing sok jelaskeun. Ceuk Nyi Sarah nyelang tumanya. Lantaran can ngarti kana caritaan salakina. Nya intina mah kieu Sarah. Akang teh geus capek buburuh teh. Sabab akang sakitu geus hapot-hapotan oge. Panghasilan teh teu matak cukup. Angger bae kieu jeung kieu eueuh pisan robahna kalah mata keripuh. Nya lamun bisa mah akang teh hayang ganti pacabakan. Komo deui apan ayeuna mah akang teh boga kewajiban hutang anu kudu dibayar. Lamun ngan sakadar ukur ngandalkeun hasil tina buburuh tang tu hutang urang moal kabayar. Komo deui apan tempona teh ngan saukur 3 bulan anu dibikeun ku Juragan Wira teh. Itu Sarah kumaha kaharti? Ceuk Sarkum bari ngareret ka bojona anu keur husu ngabandungan. Oh, jadi akang teh hayang ganti pacabakan kanu sejen kitu. Nya kitu maksud akang teh. Nya lamun seug aya modal mah hayang ngamimitian diajar usaha kana dagang. Sangkan ulah monoton teuing hirup teh. Nya itung-itung nyiar luang jeung pangalaman tah kitu Sarah. Lamun akang rek ngamimitian usaha kana dagang, kira-kira na satuju. Sarkum nepikeun kahayangna ka Nyi Sarah. Ngomongna daria pisan lamun ayeuna boga niat hayang ngamimitian diajar usaha kana dagang. Nyari keur abdi mah satuju wae Kang. Tapi rek dagang naon akang teh? Nya ari niat mah akang teh rek dagang hayam we kawas almarhum Abah baheula. Da geuning lumayan hasilna ari dikeureueuh mah. Sapoe ngider ka unggal lembur neangan hayam anu rek dijual ku nu bogana. Terus ku akang rek dibeli. Lamun hayam geus ngumpul rek dijual deui ka pasar. Nya susuganan urang kabagian untungna. Tah kitu rancana akang teh. Tapi kudu ka mana nya nyiar keur modalna. Kieu ari jadi jalma teu boga teh. Estuning heureut pakeun pungsat bahan. Rek ngamimitian naon oge tangtu sagala hararese. Ceuk Sarkum ngomongna ditungtungan ku rumenghap narik napas. Samalah terus ngahuleng meuni anteng muter uteuk neangan cara keur meunangkeun modal. Kang Sarkum, kira-kira na butuh sabaraha keur modal hayam teh? Lamun aya mah 10.000 oge cukup sigana mah. Tapi lamun eueuh 5.000 oge teu nanaon. Urang cukupkeun we keur sementara waktu mah. Usaha tina leuleutikan, sugan jeung sugan kahareup nambahan. Nya sabarahaan ari harga hayam kitu Kang? Ari hargana mah rupa-rupa, aya anu 1.000, aya anu 800, aya anu 700, kumantung kana gede jeung leutikna. Ari hayam emak mah geuning anu ti heula dijual ka si Oding payu 800. Bubuhan eta mah kapaksa dijual butuh. Lamun salse mah bisa leuwih ti kitu. Ceuk Sarkum ngajelaskeun harga hayam gumantung kana gede jeung leutikna. Nyari geus puguh kitu mah Kang, sok bae isukan mah geura mimitian kadinya atuh nyiar hayam teh. Asal nya dina ngajalankeunna. Nya ari kahayang mah kitu tapi mana modalna. Ngadengi omongan kitu ti salakina. Jung Nyi Sarah nangtung terus muru ka kamar. Teu lila geus balik deui gek giuk dina urutna anu tadi. Sor harita ngasongkeun duit 1000-an 10 lambar ka Sarkum. Duit naon ieu teh Sarah?
Tanya Sarkum bari melong kana duit anu aya dina leungeun pamajikana. Apan duit keur modal hayam, Kang? Lain akang teh hayang dagang? Nah hati mana Sarah make jeung boga duit? Sarkum mencerong ka Nyi Sarah da puguh manehna mah teu rumasa mere duit. Puguh ieu teh duit pamere ambu, Kang, basa harita keur kapapatenan. Samemeh balik ambu ngepeulan duit, cenah keur nambahan bubutuh tah kitu. Nya ku abdi teh ditarima we da meuni maksa harita teh. Nyi Sarah ngajelaskeun asal usul eta duit. Anu memang pamere ti indungna ambu uneh dina mangsa keur kapapatenan ku anakna tea. Kang, sok gancang geura tarima jiga nama cukup keur modal. Lantaran sakabehna aya 10.000 sakumaha anu dibutuhkeun ku akang. Nyi Sarah ngasongkeun duit ka Sarkum. Sedengkeun Sarkum harita terurusuhan nampanan. Da puguh eta mah duit pamere mitohana keur anakna. Har, apan ieu mah duit anu nyai meureunnan lain duit akang. Nya teu nanaon atuh Kang ari dipake modal mah. Jeung deui apan ceuk ambu oge keur bubutuh urang. Tah ayeuna rek digunakeun keur modal usaha. Sarta muga-muga bae bisa dimangpaatkeun pikeun nyambung kahirupan urang sapopoe. Samalah cing aya leuwihna keur mayar hutang ka juragan wira. Nya nuhun atuh ari kitu mah. Tapi kira-kira nabah ijon apaleun atawa henteu lamun ambu mere duit ka nyai? Ah, teu kudu hariwang, Kang. Lantaran jigana abah mah teu apaleun, da geuning ambu mah sok boga duit paparenian sorangan. Tah ayeuna mah sok gancang geura tarima ieu duit teh. Ceuk Nyi Sarah bari ngasongkeun duit ka Sarkum. Nyai, ieu duit ditarimanya ku akang. Urang mangpaatkeun keur modal usaha. Moga-moga urusan urang dilancarkeun sarta cita-cita akang anu hayang bisa gancang mayar hutang jeung hayang bisa ngabagjakeun ka kulawarga teh gancang dikobul ku Pangeran anu Maha Kawasa. Sarkum akhirna mah nampanan duit paromana ka Tara Marahmai. Lantaran ngarasa boga harepan pikeun ngarobah jalan kahirupan kulawargana. Nya Kang, ku abdi didoakeun cing lungsur langsar usaha teh. Sarta cing aya milikna keur urang sararea. Aeh Kang, geus peuting geuning ieu teh abdi mah geus tunduh hayu urang sare. Bisi isuk kaberangan, lain rek nyar hayam mah Kang teh. Nya sok atuh ari geus tunduh mah geura sare ka ditu. Ke akang nyusul pandeuri. Ieu kagok meakeun heula udud, jeung na deui acan tunduh ieu teh, sok bae nyai teh heula. Sarkum nita sare ka bojona anu katempo geus tunduheun. Lantaran kayaan geus beuki maju ka peuting. Jung Nyi Sarah nangtung terus ngaleos ka kamar. Goledag ngagoler tekung sililareup sare tibra. Ari anakna anu tiluan, sarena misah di kamar anu sabelahna. Sedengkeun Sarkum harita masih kene diuk ngajentul sorangan di tengah imah bari ngelepus udud. Panona kucap kiceup neuteub kana lalangit, anu bilikna geus barolong da puguh imah geus butut. Omo lamun dina waktuna datang usum hujan mah, cai meuni curcor loba anu balocor. Mitra kaum dangu, kaayaan alam harita teh beuki peuting bae. Sora jangkrik gaang jeung cari cangkas reang disarada di pipir imah. Di tema ku sora bebence jeung sora manuk bueuk anu eunteup dina dahanangka. Di kajauhan sakapeung sok kadenge sora anjing anu ngagogog, sakali-kalieun jiga namah ngagogogan jalma anu ngaliwat. Nincak kana wanci tengah peuting, Sarkum asup ka jero kamar. Goledag ngagoler gigireun bojona kawasna pitunduheun geus datang. Awakna dibulen ku samping sarung, da puguh hawa geus karasa beuki tiis meuni nyecep. Teu lila reup sare tibra nepi ka isuk-isuk. Kocapkeun isukna hayam jago geus reang kongkorongok. Panon poe moncorong ti belah wetan sora manuk recet disarada dina dahan ngabagyakeun datangna alam beurang. Dina kayaan kitu,
Sarkum harita geus hudang samalah terus ngagedig indit muruka imah indungna. Ari maksudna mah tayalian iwal tirek bebeja kama anah ngeunaan rancana anu peuting tea. Sadatangna ka imah indungna, langsung bae Sarkum cacarita di Bandungan kuma anah jeung titin adina. Duanana ngarasa bunga ngadenge Sarkum boga rancana sarupa kitu teh. Satuluyna poe eta keneh nepungan Pak RT. Ari maksudna rek menta awi keur nyieun karamba pikeun wadah hayam. Sarta tengoretkeun ku Pak RT langsung diidinan awi dibere sacukupna. Kocapkeun dina poe isukna, Sarkum geus ngamimitian ngider neangan hayam keur jualeun. Anu sawareh meunang ti lemburna, anu sawareh deui meunang ti lembur sejen. Sanggeus adu tawar cereng dibayar. Ampir sapoe jeput Sarkum ngider. Liwat wanci bada asar, Sarkum geus balik deui ka imah bari nanggung karamba nu dieusi ku hayam. Cag atuh harita ditunda di buruan. Eleh Kang Sarkum geuning hasil eta nyiar hayam teh. Nyi Sarah ti pupurubun turun ka buruan ngabagiakeun salakina nu kakarajol. Alhamdulillah Nyai, aya berkah hasil Akang teh. Sarkum ngawalon bari seuri paromana katara bear marahmai. Lantaran hatena keur bungah. Gek diuk dina golodog bari ningalikeun hayam. Nya syukur alhamdulillah atuh Kang geuning eta teu hese. Puguh nya kabeneran poe ayeuna mah Sarah dibere lancar. Bisa menang hayam anu aralus jeung marontok. Aeh Nyai, cing panyokotkeun cai hanaang Akang teh hayang nginum. Sarkum nitah mangnyokotkeun cai ka bojona. Leos Nyi Sarah ka jero imah teu kungsi lila geus balik deui. Bari mawa cai sagelas sor diasongkeun gap di tampanan. Regot-regot diinum meninggalak-lak da puguh bener hanaang. Kang Sarkum, iraha hayam terik dibawa ka pasarna Kang. Ah, nya isukan we Nyai ngarah gancang jadi duit. Muga-muga bae loba anu butuheun ari dijual ka pasar mah. Nyai, Akang rek mandi heula nya. Teu kuat hareudang ieu teh meni asa carepel. Sok wae atuh ari rek mandi mah Kang. Tapi eta hayam asupkeun heula kana paranje terus pageuhan sakalian. Bisi dihakan ku careuh. Jung Sarkum cengkat tina diukna terus ngasupkeun hayam kana paranje. Anu geus lila kosong tara dieusian sarta teu poho di pageuhan. Anu satuluyna Sarkum ngaleos indit katamtian rek ngadon mandi bebersih. Ari Nyi Sarah kebat ka dapur kaprak-keprek nyadiakeun sangu keur salakina anu tangtu geus lapareun. Kasugri kaum dangu kocapkeun poe isukna sakumaha rancana kamari. Rebun-rebun keneh Sarkum geus miang ka pasar. Harita nikreuh leumpang mapai jalan pilemburan bari nanggung karamba hayam. Sajajalan gukok amprok jeung batur salemburna sarta terus atuh padananya. Sabab kakaranyaho lamun Sarkum ayeuna usaha kana dagang hayam. Sanggeus ngobrol sakeudeung, Sarkum neruskeun deui leumpangna. Samalah bari nawarkeun dagangana susuganan aya anu meuli hiji-hijieun. Tete lah teu nyalahan. Sanggeus leumpang anu cukup jauh, hayam dagangan Sarkum aya anu meuli 2 jago hungkul hargana 2.500. Nya puguh bae Sarkum ngarasa bunga. Lantaran isu keneh geus ngararisan. Satuluyna leumpang deui ngajugjug ka pasar. Kira-kira jam 8 beurang, antuk nama Sarkum nepi. Reg eureun di pojok pasar, cag karambana ditunda hareupeun. Panon Sarkum rarat reret nitenan kayaan anu tete larame pisan. Abong kasebut di pasar. Anu dagang pak pikpek ngaladangan, bari renyong adu tawar jeung anu balanja. Jelema loba anu balawiri, aya nu manggul karung, aya anu ngajingjing kantong, aya anu lengoh lantaran kakarajol, tapi aya oge anu keur ngarobrol bari jajan di warung kopi. Tete lah kayaan di pasar teh meuni rame kieu geuning. Loba jelema anu keur balanja. Tapi kira-kira aya atawa henteu nya anu butuheun ku hayam dagangan aing? Tapi pirak wari eueuh anu butuheun mah.
Kitu ceuk Sarkum ngagerendeng ngomong sorangan, bari terus rarat reret. Bareng jeung kitu ret ka pelebah warung kopi katempo aya saurang lelaki tengah tubuh keur ngelepus udud. Tiukna rada misah tinu sejen. Geuning itu mah jiga Mang Abay titinggalian teh. Nah nya kitu. Sarkum ngagerendeng bari ngawaskeun ka pelebah lalaki anu keur diuk. Nya tetela bener eta mah Mang Abay. Urang Suraja. Ceuk Sarkum bangun anu bungah nempo aya anu wauh teh. Sok sanajan memang geus lila teu amprok tapi Sarkum masih inget keneh. Ade namakeun urang sampurkeun. Gap kana karambah hayam maksudna mah rek ditanggung. Tapi bareng jeung kitu lalaki anu ngaran Mang Abay ngareret ka Sarkum. Nya terus negeskeun da puguh manehna oge apal ka Sarkum sabab baheula kungsi digawe bareng. Ai nah geuning beut jiga jang Sarkum. Jung Mang Abay nangtung terus nyampeurkeun ka beneran tempatna teu pati jauh. Jang Sarkum. Mang Abay ngageroan. Ngadenge kitu Sarkum ngareret anu satadi narek nanggung teh teu jadi. Sarta cag karambana ditunda deui. "Rek ka mana, Jang?" tanya Mang Abay bari melong ka Sarkum. Geuning emang. Puguh tadi nama abdi teh rek nyampeurkeun ka Mamang. Tapi geuning kalah jadi Mamang anu ti heula datang. Ya eta beneran tadi Mang ngareret. Sarta Mang oge apal keneh ka Ujang. Ya terus nyampeurkeun. Oh kitu. Kumahari emang damang? Tanya Sarkum bari nyolongkrong ngajak sasalaman. Sarta gap ditampanan. Alhamdulillah cager Mang mah. Ari Ujang keur naon aya di dieu je? Jeung deui mawa karambah hayam sagala. Nah keur dagang Ujang teh. Puguh nya Mang. Abdi teh rek dagang ari niat mah. Tapi rada bingung ieu teh sabab can boga tempat anu merenah keur cicing. Jeung deui abdi teh can boga pengalaman. Nah ka mana ari ngajual hayam? Jadi kitunya. Ya lamun kitu mah teu kudu bingung Jang. Ayo milu jeung Mang. Tuh di belah ditu tempatna tukang hayam mah. Jeung deui Mang boga kawauhan saurang jalma ngaranna teh Bah Jamil. Anu geus biasa sok melian hayam. Nya bisa disebutkeun bandar lah. Tangke coba we atuh ku Ujang tawarkeun. Susuganan bae manehna butuheun. Mang Abay merebong bolongan ka Sarkum. Nya puguh bae atoh ngadenge kitu teh, atoh sabab dina kayaan keur bingung teu disangka-sangka aya anu mere jalan. Aduh nya nuhun pisan atuh Mang ari kitu mah. Ari Mamang keur naon aya di dieu? Nah keur balanja kitu. Oh, Mang mah lain keur balanja. Tapi geus nganterkeun barang ka jongko anu itu tuh. Walon Mang Abay bari nunjuk ka pelebah jongko sayuran. Yang nganterkeun barang naon Mamang teh? Ye, Mang nganterkeun sayuran Jang. Kawas kacang panjang, buncis, roai, tomat, saladri, jeung sajabana. Tak itu pagawean sapopoe teh. Ya alhamdulillah geus boga langganan anu matuh lah Mang mah. Oh, jadi Mang teh bandar sayuran lamun kitu mah. Hebat geuning aya kamajuan. Nya syukur we atuh Mang abdi milu bunga. Ceuk Sarkum ngomongna ditungtungan ku seuri. Atena bunga nempo Mang Abay geus bisa usaha kana sayuran teh. Sabab ti heula mah pacabakan teh hampir sarua jeung manehna ngan ukur kana buburah-buburuh. Mang mah lain ngabandar Jang. Sabab ari ngaran bandar mah tangtuna kudu gede modalna. Ari Mang mah ukur usaha leuleutikan lah. Tambah moyan. Hayu Jang, urang nepungan Bah Jamil teh ya. Ya hayu atuh Mang. Mitra cageula ieu carita urang tunda heula. Insyaallah kin urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi peratosan wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.